Kenapa Mang Dim? Hah? Kenaon? Ya nangkring. Moyan. Atuh bari ngopi Mang Dim atuh ai moyan teh. Garing. Ah nah percaya garing. Komo usum hujan mah baseuh Mang Dim. Baseuh eta. Heeh. Padahal mah da di kopian 2 gelas mah da jongjon Mang Dim teh. Jongjon atuh pokona sing jongjon we heula. Jongjon pasti. Duh, komo opieun jeung beuleum sampeu Mang Dim. Alah, madap Mang Dim. Madap pasti cing jongjon we pokona mah. Oh, pasti. Bakal jongjon. Geus meunang sabaraha eta? Naon? Geus meunang sabaraha eta? Ieu. Kan? Anjay.